Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ghairu khafin anna mudzakiral amati ala quwwati malakatihi wa sa'ati madarikihi yudtarru ila madatin tu'inuhu ala dzikrahu. Wa ghairu khaufin ditanya jeung eta henteu samar anna mudzakkirul amati ari mubtada isimna anna jeung isimna jeung khobarna jadi mubtada. Ari sanyana jalma anu ngelingkeun ka masyarakat umum ala kuwati malakatihi bari netepan kana kuatna prinsipna mudzakir. Nah, kuatna prinsip ulah bedag kaanginan kawas pucuk awi luad leod para ruguh kudu mantap dina nyepeng agamana wa saati madarikihi jeung jembarna pirang-pirang deskripsi gitulah cek bahasa legegna jeung jembarna panemuna mudzakkirul ammah boga dasar nu kuat gitu, boga pendapat nu kuat, ulah gampang naon cek bahasa luncak linci luncat mulang gitu, kaluar tina tali gadang. Seorang mudzakir kudu kuat prinsip. Disagigireun kitu eta yudtarru kudu gitu maksudna. Teu meunang henteu darurat saha mudzakir ila madatin kana materi maksudna ilmu agama Quran hadisna komo pelengkapna sifatna madatin materi ilmu tu'inuhu anu nulungan naon madatin hu ka mudzakir tu'inu aana yu'inu i'anatan ala dzikrahu kana mituturanana mudzakir. Wa tumiddu gitu tasdidna dina dal lain dina ta tasdid itu naon wa tumiddu jeung asal maknana wa tumiddu misamilah jeung tu'inu nulungan anugerah jeung anugrahan naon madatin zakiratahu kana batin hate. Zakirah itu jeroan hate, batin hate. Zakiratahu kana batin hatena mudzakir Ida amma ngangge hamzah nalika neja
saha mudzakir mubtaghahu kana perkara nu disuprih mudzakir. Naon sih mubtaghuna ridona Allah. Mun hayang bener-bener merang ridona Allah kudu didukung materi nu bener, hate nu salamina ngabimbing ka dirina. Walakin aina, nah tapi eta di mana? Tilkal madatu ari itu materi ilmu gitunya, maksudnya dimaksud gitu. Maksudnya iya kitab Ihya Ulumuddin engke. Materi nu dikandung dina kitab Ihya Ulumuddin. Sanajan ku Imam Al-Qasimi diringkes. Al-mumiddatu tu geuning dal nu tasdidna ari tadi ta'na. Amadda yumiddu mumiddun muannasna mumiddatun. Al-mumiddatu anu maparin anugerah, jadi ilmuna memberikan derajat yang tinggi. Fa inni manggasanya na kuring Syekh saha Al Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi eta lam aro tenekadkeun saha kuring bainal musannafati antarana pirang-pirang kitab nu disusun atau nu dikarang, nu disusun maksudna karang da nyusunna tina Quran hadis materi disusun ku anjeunna dibereskeun ala kasrotiha bari tetep kana seueurna musannafat tenekadkeun hade makana perkara ulifa gitu anu allafa yu al muallafat geuning tadi kamari muallafat musannafat ulifa anu disusun atau anu dikarang naon huama lidzikrul ammati pikeun ngelingkeun masyarakat umum mustaufian bari nyumponan memenuhi maksudnya naon ma li syurutil tamati kana pirang-pirang syarat atamati nu sampurna bi ayyafqahu maknahu kumaha maksudna mustafian li syurutek gambarna kelan yen to paham saha ammah maknahu kana maknana ma ulifa wa yudriku jeung manggihkeun saha ammah mantuqahu kana dalil nu diucapkeun ku ma ulifa wa maghzahu jeung kana tempat ngabangsakeunana mantuk ieu Bukhari nah Muslim gitu ayat sabaraha na ayat sabaraha wa yakunu jeung aya naon ma ulifa aya eta wafian nyumponan naon ma ulifa bihajiyatihim kelan pirang-pirang kebutuhanana ammah atian bari datang naon ma ulifa ala jami'i
kamaliyatihim kana sakabeh pirang-pirang sifat kasampurnaanana ammah mujarradan bari disepi ke non ma'ulifa andako ikil masaili tina pirang-pirang masalah nu jelimet gitu dako anu jelimet anu hese mahamna andako ikil masaili ya sifat mudhof kana mausufna jadi dibalik tina pirang-pirang masalah anu jelimet anu lembut qaribal akhdi bari deket pangalapna enak mahamna enak nampananana gitu lil mutanawili pikeun jalma nurek lil mutanawili pikeun jalma anu niat gitu maksudna mutanawil deh lil mutanawili pikeun jalma nu ngonsumsi terek diapalkeun gitu Ihya Ulumuddin lain rek dibaca wungkul atau diaji wungkul urang makan diliwat wungkul lil mutanawili pikeun jalma nu rek ngonsumsi maulifa dikonsumsi dalilna diapalkeun dipaham di angen-angen fayasta'inu mangka menta tulung bihi kelawan ma'ulif falidzikrul amah sa'al mudzakiru jalma nurek ngelingkeun umat jalma nurek mengingatkan umat amah tadinya lain umat amah wayah tadi jeung bakal menang pituduh bihi klan lantaran ma'ulifa maksudna Ihya Ulumuddin ma'ulifa teh engke ditukang sa al mustabsiru jalma anu hayang nambahan waspada milari waspada sinna sin litolab sin mustabsir kan litolab seperti mustaghfir walam azal cek Syekh Muhammad Jamaluddin walam azal jeung teu eureun-eureun saha kuring eta ataraqabu niti-niti asal maknana ngintip ngontrol atuh saha kuring min nafahatit taufiki bari tina pirang-pirang anugerahna pitulung ti Allah taufik ma niti-niti makana kitab yuhaddi'u anu nenangkeun anu ngajadikeun tenang hadda'a yuhaddi'u tahdian yuhaddi'u anu nenangkeun naon huwa ma'al bala kana hate asana teh cocok jeung hate gitu kitab Ihya Ulumuddin matak tasawufna urang ahli sunnah wal jamaah urang NU mah nyaeta disagegereun imam saha Imam Al-Junaidi adalah Imam Ghazali dipakai dasar tasawuf ku urang NU nya itu Imam Ghazali. Ila an ra'aitu jadi kuring niti-niti terus teu eureun-eureun mana nya kitab naon dugi ka nekadkeun hade saha kuring ba'da lawantu saenggeusna masdariyah saenggeusna macem-macem saha kuring tina launun lawana yulawinu fi amit tadrisi dina tahun kira-kira fi amit tadrisi dina
dimaknaan jami, dimaknaan jami we. Fi amit tadrisi dina sakabeh pelajaran kulla kitabin kana saben-saben kitab nafisil awami at-tiwali nafisal awami jadi dorob dina sapanjang pirang-pirang tahun at-tiwali anu panjang-panjang nekadkeun kuring anna min anfa'ima yuktabasu kana sanyana eta leuwih manfaatna kitab yuktabasu anu di alap caang gitu maksudnya, seperti orang minta sene gitu, itu yuktabas anu di alap caang. Minhu tinamma naon idotul mukminina pituturna jalma-jalma mukmin mawadi'a ari iya isimna anna min ta isimna anna muakhor numatak dinasobkeun mawadi'a ari pirang-pirang tempat saenyana eta leuwih manfaatna gitu teu aya sanes iwalti mawadi'a ari pirang-pirang tempat tuntakhobu anu dipilih, aduh makna ulah tempat mawadi'a ari pirang-pirang tema gitu maudu'un jamakna maudu'un lain jamakna maudi'un tapi jamakna maudu'un anu kamari eta di luhur di juru eta maudu'un zikrul ammah tema judul atau naonnya pasal lah ibaratna gitu mawadi'a ari pirang-pirang tema tuntakhobu anu dipilih naon mawadi' min Ihya Ulumiddin tina kitab Ihya Ulumiddin. Jadi beliau betul-betul tertarik sepenuh hati dengan kitab dengan tema-tema yang ada dalam kitab Ihya Ulumiddin. Mulanya beliau meringkas, tekudu kabeh lah. Tekudu kabeh. Sapersapuluhna oge geus lumayan gitu. Sapersapuluhna we tina kitab Ihya Ulumiddin diamalkeun ku urang wala luar biasa. Itu cek Muhammad Jamaluddin Al-Ghazali. Kagungan sahata Ihya Ulumuddin lil allamati tasdid lamna. Kagungan jalmi anu banget alimna al-imami anu jadi pengarep anu jadi pamimpin hujjatil islami anu jadi hujjahna dasar hukum hujjah dasar hukum Islam. Abi Hamidin nyatana Syekh Abi Hamid kunyahna isim karimna saha Muhammadin ibni Muhammadin jadi bapana akina arana Muhammad kabeh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali anu bangsa Ghazalah At-Tusi anu di negeri Tus sekitar Iran ayeuna mah alaihi muga eta tetep muga-muga tetep
pikeun Imam Hujjatil Islam ar-rahmatu ari rahmat waridwanu jeung karidwan. Amin ya rabbal alamin. Urang daek ngaji kieu ge geus ya Allah kacaangan kabarokahan ti Imam Ghazali, orang yang luar biasa. Sumat tafaqo, terus cocok naon antadakartu yento rembugan saha kuring rembugan teh naon antadakar. Terus cocok naon antadakaru ketepatan gitu maksudna mah. Ketepatan saya bertemu dengan gitu. Naon antadakartu yento naonnya antadakartu makna minta advis lah, minta nasihat maksudnya gitu. Antadakartu yento mudzakarah saha kuring mudzakarah. Antadakartu yento rembugan cek urang Jawa, cek Sunda mah kira-kira non rembugan. Badami ya. Terus badami kuring teh ma imamin sartana imam hakimin anu ahli hikmah. Eta aya catatan kaki angka hiji. Saha Imam Hakim teh huwa Ustad As-Syekh Muhammad Abduh. Muhammad Abduh mufti nu jumenengna di Mesir. Wastatla'tu jeung amrih kaluar saha kuring maksudna ngorek anjeuna kumaha pendapatna jeung Imam Ghazali. Setuju henteu, cocok henteu. Ra'yahu kana pendapatna Imam Hakimnya eta Muhammad Abduh as-iba anu bener naon ra'yahu fi hadal maromi dina ieu tujuan. Faqala mangka ngadawuh saha Imam Hakim Syekh Muhammad Abduh. Muhammad Abduh kan sakemping nami Muhammad Abduh, orang yang terkenal Muhammad Abduh. Muta'assifan ya eta inna hadzal maudu'a sanyana ieu tema eta lam yusannaf teu disusun fihi dina hadzal maudu illa an ukhsina angin yen to ngahadekeun saha kuring ma kana perkara silah nama ladaina anu tetep dina hareupeun kuring lidzalika pikeun hadzal maudu eta huwa ari hadzal maudu eta al ihya'u kitab Ihya Ulumuddin ba'da tajridihi saenggeusna mesek maksudna tajrid teh nya mesek jadi nu kira-kira hese dipaham dipiceun dipilih intisarina ba'da tajridihi saenggeusna ngosongkeun kitab Ihya Ulumuddin anu menurut beliau hari cek urang mah hade kabeh tidak ada manfaatnya menurut beliau. Itu matak diringkes. Ba'da tajridihi saenggeusna ngosongkeun kitab Ihya Ulumuddin. Jadi maksudnya diintisarikeun.
Fa'adadtu mangkang hitung-hitung saha kuring Syekh Muhammad Jamaluddin Al-Qasimi zalika kana itu qaulu Imam Hakim min bada'iil muwafaqati tina pirang-pirang kaendahanana kecocokan. Nah, ieu tah pas cenah jeung karep kuring. Beliau setuju lah gitu. Wa atadzakkaru jeung ngeling-ngeling saha kuring al-ana dina waktu ayeuna anna ahadal a'lami kana sanyana salah sahina jalma anu luwih alim fi Dimasqa isim ghair munsharif fi Dimasqa di Damaskus eta asyara mere isarah sa ahadul a'lam ala man istasyarahu minal mudarrisin bil ihya. Mere isarah alaman ka hiji jalmi istasyarahu anu menta isarah sa ahadul a'lam hu kaman minal mudarrisina ti pirang-pirang jalma nu ngawulang bil ihya'i kelawan kitab ihya. Nah, maksudnya kieu. Terus dia mencari orang yang mengajar di Damaskus kitab Ihya Ulumuddin gitu. Fa akhadha mangka ngalap sa al mudarrisu jalma anu ngawulang Ihya fi qiraatihi dina bacaanana al-mudarris fi qiraatihi dina bacaanana al-mudarris bil harfi kalawan per huruf maksudna teu diringkas teu diluncat diurut kawas urang kieu ngajina diurut sa henteu mung istilahna dicomotan di naon diluncat-luncat itu. Amalan karena ngamalkeun bil amri kelawan parentah asyirfi anu murni non amr. Tsumma syakalahu di kasodrihi. Tsumma syaka. Terus ngalaporkeun saha al mudarris lahu. Oh, kita dibalik. Sumasyaka terus ngalaporkeun saha ahadul a'lam dibalik kala-kala. Sumasyaka terus ngalaporkeun saha man istasarohu hu ka ahadul a'lam di kasodrihi kana sempitna hatena manistasarohu min mabahisa tina pirang-pirang bahasan la tafqahuha anu henteu paham hak kana mabahisa al awamu pirang-pirang masyarakat umum. Nah, jadi ada dalam kitab Ihya Ulumuddin yang sulit untuk dipahami. Tah eta mah keunlah diliwat berurang-urang mah gitu. Gitu kira-kira cek. Wala yan tafi'u jeung teu bisa ngalap manfaat biha kelawan mabahis saha illa khossatul anami angin pirang-pirang jalma pinter-pinter khosoh teh ti pirang-pirang manusia. Fa ajabahu mangka ngaijabah saha ahadul a'lam hu ka man istasarohu bi anna amrohu kelawan saknyana perkara na man istasarohu nu dimaksud tadi
ada beberapa poin yang seharusnya kita jauhi untuk dipaham lebih lanjut. Bisi urang naonnya bisi urang muncek cek ieu mah bisi tikerlep gitu. Ulah nu jero teuing nu deet we gitu. Bisi tikerlep. Kana eta kana aya naon amrohu aya eta lifusulin karena pirang-pirang pasal tuntahobu anu dipilih naon fusul minhu tina Ihya Ulumuddin. Waqad tahaqqaqtu. Nah, Syekh Muhammad Jamaluddin dengan adanya badami jalmi-jalmi tos biasa mulang Ihya jeung teman-teman nganyatakeun saha kuring. Bidzalika sebab isyarah istasyarah tadi sebab isyarahna man dul a'lam tadi kamala hidqihi kana sampurnana cerdasna ahadul a'lam tadi rahimahu muga-muga ngarahmatanhu ka ahadul a'lam sa Allahu Allah warodiya jeung ngaridwan sa Allah anhu ti ahadul a'lam titik lidzalika azamtu lidzalika karena itu madkur minal isyarat isarah-isarah ti Syekh Muhammad Abduh terus orang-orang yang berpengalaman tentang Ihya Ulumuddin azamtu neja kukuh saha kuring sanata alfin wasalasi mi'atin wasalasati wa isrin dina tahun 1323 Hijriah. Hari ayeuna tahun sabaraha? 1440 hiji. Iya 1323 Gus gilanya. Geus hampir 100 tahun atuh. 120 tahun. 1400 ya 1300. Alahtisorihi kana ngaringkes Ihya Ulumuddin fi juz'aini dina 2 juz mujazaini anu dipondokkeun kalamna maksudna mujaz alas syaritoti bari netepan syarat-syarat as-salifati nu geus tiheula jauhi yang tidak bermanfaat bagi awam. Usayiru bari sejalan saha kuring tina sairun fil mudhari saro sayaro yusayiru fihi ma dina juz'aini tadi tartiba aslihi kana urut-urutna asalna Ihya Ulumuddin bila mukhalafatin kelan tanpa nyulayaan susunanana sami wal ma'mulu jeung ari nu diangen-angen etaan wal ma'mulu jeung ari anu diangen-angen kemana baliknya ya wal ma'mulu jeung ari anu diangen-angen etaan mukhatab banyak wal ma'mulu jeung ari anu diangen-angen eta antuhdha yen to dipaparin
bagian saha anjeun bil ghayati kelawan sasaran al mutawakhati anu disejak naon goyah waddallati jeung barang timu di jalan dollah lukotoh geuning muncul bahasa fikih al mansyudati anu dipilarian al mansyudati anu dipilari naon dollah maksudna munggah-munggahan urang-urang kenging goyah mutawakhah kenging barang timu maksudna ilmu dina kitab Ihya Ulumuddin wabillahi jeung eta tetep kalayan Allah al musta'anu ari pitulung wa alaihi jeung eta ka Allah at-tuklanu ari pasrah atuklanu ari pasrah. Jadi kepada siapa lagi kita bertawakal? Ya hanya kepada Allah. Kitabul ilmi hada ari ieu eta kitabul ilmi kitab nerangkeun ilmu fadilatul sesuai dengan naon istilahna akal. Jadi lamun Islam kok semua yang sempurna lagi. Contoh ayeuna cek para ilmuwan, cek para ilmu kedokteran tentang corona. Islam bukan agama ilmu. Justru Islam sangat menghargai ilmu kedokteran. Menurut dokter begitu corona. Virus yang mematikan. Maka Islam menghargai pendapat ilmu kedokteran. Itu bukti daripada Islam adalah dinul ilmi. Gitu. Syawahiduhu ari pirang-pirang ayat nu nganyaksian ilmu minal Qur'ani tina Qur'an eta ayatun kasiratun pirang-pirang ayat eta tina ayat kasirah qauluhu ari dawuhna khabar muqaddam mubtada muakhar minha eta tina ayat wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim innad dina indallahil Islam. Kurang sok dipakai wiridan. Ini cukup menunjukkan bahwa ilmu sangat dihargai oleh Islam. Syahida nganyaksian sa Allah annahu kana sanyana kalakuan eta la ilaha teu aya pangeran anu wajib diibadahan illa huwa angin Allah. Wal malaikatu tawawu al wawu harfu atfin al malaikatu ma'tufun ala Allahu wal ma'tufu minal marfu'i marfu'un. Wal malasaha terus saha nu nganyaksian yen teu aya pangeran nu wajib diibadahan kecuali Allah teh wal malaikatu jeung para malaikat bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah. Terus saha deui setelah malaikat wa ulul ilmi. Nah, jeung pirang-pirang jalma nu boga ilmu.
Berarti derajat orang yang berilmu katilu dah di dia. Bisa para nabi, para rasul, para kiai, para ulama, ulul ilmu, profesor, doktor. Politisi mah teu kaasup di dia mah. Atau orang yang memalsukan agama teu kaasup. Qaiman bil qisti, tingkahna Allah qaiman bari ngajumenengan sa Allah bil qisti kelawan adil. Ali Imran ayat 18. Fandur cek Imam Ghazali, cek beliau Imam Muhammad Jamaluddin. Fandur mangka pek ngangen-ngangen saha anjeun. Sok diangen-angen dina hate nu bersih. Kaifa bari kawas kumaha bada'a ngamimitian saha huwa Allah syahidallah tuh wal malaikatu maktuf nu kadua wa ulul ilmi maktuf nu katilu. Maktuf nu kahiji malaikat wa ulul ilmi maktuf nu katilu. Teu kaselang deui kunanaon setelah malaikat terus ulul ilmi. Bada'a ngamimitian sa Allah subhanahu nyucikeun saha kuring kelan maha sucina Allah ay usabbihu subhanahu asalna mata aya kuring usabbihu dan makna kuring dicokot tina usabbihu fiil nu disimpen. Jadi moal terang aya fiil nu disimpen kecuali nu geus ngaraji nahwu sorof. Subhanahu teh masdar gaganti tina fiil nu disimpen. Nyaeta usab bihu subhanahu. Subhanahu nyucikeun saha kuring kelawan maha sucina Allah wa ta'ala jeung maluhur saha Allah. Bada'a ngamimitian binafsihi kelan datna Allah wasanna jeung ngadua kalian saha Allah bil malaikati kelan malaikat wal malaikatu itu tadi. Wasallasa jeung nilu kalian saha Allah bi ahlil ilmi kelawan ahli ilmu. Artinya Islam sangat menghargai orang-orang yang berilmu, disiplin ilmu apa saja. Sebab semua disiplin ilmu bila sudah sampai pada titik nu paling luhur mengakui semuanya bersyahadat. Tah kamari pengalamannya dokter anu nangani Mang Arif anu pertama kali kena corona, justru dia yakin dengan Islam. Ternyata Islam memerintahkan wudu teh kudu diserot kana pangambungnya, kekemu heula serot kana pangambung. Luwih afdol deui disebrengkeun cenah. Kan gitu kitab Fathul Muin kan. Nasru bin Nasr. Ternyata penyakit corona teh nyempodna dina cukang irung dah. Naon virus. Paingan dina wudu. Urang mah kadang-kadang nyerot ke kebablasan jadi kalah rieuh. Cai asup kana naon dia kajero. Jadi wudu teh kadang-kadang poho henteu nyerot cai kana irung. Cek dokter eta luar biasa Islam. Setiap wudu marentahkeun, setiap wudu malah sunat dikosok leungeun geduge kabersih. Paingan cenah. Da aya virus, aya penyakit nu teu bisa. Teu cukup dengan membasuh wajah, tapi harus dengan membasuh pangkal hidung, diserot. Urang kudu ngabiasakeun gitu, hayang bersih. Bahkan loba jalma nu urang teu ngarokok teu naon tapi boga penyakit paru-paru. Ini sebab tidinya wuduna teu bener.
dokter dah. Jadi dokter mah justru menemukan hakikat daripada sunnah Nabi itu karena ilmuna lain cek, urang makan cek cek batur, cek dokter, dokter mah menemukan sendiri. Madak benar di dia disebutkan ulul ilmi. Wa nahika bihadza syarafan wa fadlan. Wa nahika jeung nyukupan ka anjeun. Naon bihadza kelawan ieu dawuh syahidallah annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi. Naonana nu nyukupan syarafan kamuliaanana wa fadlan jeung kautamaanana. Titik. Nu kadua waqala jeung geus ngadawuh sa Allah taala bari maluhur sa Allah yarfa'illahu alladzina dibaca yarfa'i kasroh asal maknana mah sukun ya teh yarfa asalna gitu yarfa'i yarfa terus kumargi sukun panggih jeung alif lam jadi di kasroh yarfa'illahu yarfa mangka jawab itu asal makna jawab yarfa mangka bakal ngangkat saha Allah alladzina kajalma-jalma amanu iman sa alladzina minkum ti anjeun kabeh walladzina utul ilma jeung kajalma-jalma utu nu dipaparin sa alladzina al ilma kana ilmu diangkat darajatin kana pirang-pirang darajat. Al-Mujadalah ayat 11. Jadi lamun urang hayang darajat luhur tapi sanes darajat rizki dari masalah rizki mah nu bodoh ge loba. Tamatan SD leuwih bunghar tibatan profesor, tibatan kiai. Tapi darajat iman darajat nu sebab ilmu. Wa qala jeung geus ngadawuh sa Allah azza maluhur sa Allah wa jalla jeung maagung sa Allah qul hal yastawi kana ayat qul hal yastawi Az-Zumar ayat 9. Qul pek ngucapkeun anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam hal yastawi naha sarua sa alladzina jalma-jalma ya'lamuna anu berilmu gitu lah. Sa alladzina walladzina jeung jalma-jalma la ya'lamuna anu henteu berilmu sa alladzina. Jawabna teu sami. Az-Zumar 9. Wa qala jeung geus ngadawuh sahua Allah taala bari maluhur sa Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Anging pastina sieun Allah ka Allah min ibadihi ti pirang-pirang hambana Allah saha al ulama'u. Orang-orang anu berilmu. Al ulama itu jam'u jamakna akil. Al ulama'u dari bangsa hewan lauk orai mah sanes al ulama'u awalimu lamun rek dijamakeun matak aya jalma nu nganapsiran al ulama binatang juga bisa jadi ulama jalma goblok teu nyahoeun jama fu'ala'u itu jama untuk yang punya akal nu teu boga akal mah moal kana al ulama jadi mengecualikan. Itu cuma orang yang tidak punya dasar-dasar keilmuan yang terkenal. Fatir ayat 28. Wa qala jeung geus ngadawuh sa Allah taala bari maluhur sa Allah. Walau rudduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la alimahu. Walau radduhu fil madi jeung lamun mulangkeun saha kaum hu kana itu mazkur di dieu teu aya ila rasuli ka rasul wa ila ulil amri jeung ka
pirang-pirang jalma nu ngabogaan ilmu maksudna minhum ti kaum la alimahu mangka pasti nanganyahokeun hu kana itu madkur sa alladzina jalma-jalma yastambitunahu anu ngalap hukum sa alladzina hu kana madkur minhum ti ulil amri tenu dimaksud ulil ilmi. An-Nisa ayat 83. Radda hukmahu, radda mulangkeun sa Allah hukmahu kana hukumna Allah fil waqa'i dina pirang-pirang perkara anu terjadi ila stimbatihim kana ngalap hukumna ulama maksudna kadinya kana ulama jeung nyusulkeun sa Allah rutbatahum kana darajatna ulama maksudna ulil amri dina ayat mah birutbatil anbiya'i kelawan pangkatna para nabi fi kasfi hukmillahi dina ngabuka hukumna Allah. Jadi orang yang punya ilmu itu ya itu tadi seolah-olah menjadi wakil para nabi. Matak disebut al ulama'u warasatul anbiya. Wa amal akhbar eta ayat-ayat Quran mun hayang dalil tentang keutamaan anak ilmu tina ayat-ayat Quran nu paling pokok nembe. Surat Ali Imran, Mujadalah, Az-Zumar, An-Nisa, Fatir. Sedangkan hadis wa amal akhbaru jeung anapun ari pirang-pirang hadis eta faqala mangka ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa yulhimhu rusydahu. Man ari saha-saha jalma eta yurid ngersakeun saha Allahu Allah bihi kelawan man khairan kana kahadean orang yang dikehendaki mendapat kebaikan oleh Allah pasti pertama kali apa yufaqihu mangka maparin kepahaman saha Allahu kaman fid dini dina agama saha ya ulama wa yulhimhu jeung maparin petunjuk sa Allahu kaman rusdahu kana pituduhna Allah. Wa qala jeung geus ngadawuh sa Allah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal ulama warasatul anbiya wal ulama jeung ari pirang-pirang jalma nu berilmu eta warasatul anbiya'i pirang-pirang ahli warisna para nabi. Tadi itu aya dalam kurung angka hiji akhrajahu Ibnu Majah. Nah hadis eta teh Ibnu Majah nu ngaluarkeun. Bukhari nah Muslim Ibnu Majah. Fil muqaddimah babu fadlil ulama wal hath ala talabil ilmi. Hadis nomor 220 dina kitab Ibnu Majah. Anu kadua al-masdar as-sabiq tos diheula dina halaman hadis nomor 223 dina kitab ieu deui akhrajahu Ibnu Majah as-sabiq teh nu bieu dina nu nembe Ibnu Majah muqaddimah bab fadlil ulama hadisna nomor 223 maksudna gitu. Wa ma'lumun jeung eta maklum annahu arisanyana kalakuan eta larut bata teu aya pangkat faqon nubuwati saluhureun pangkat kenabian
Wala syarafa jeung teu aya kamulyaan fauqa syarafil wirasati saluhureun kamulyaan warisan litil karut bati pikeun itu pangkat. Coba bayangkeun nu ngawaris derajat nubuwah para ulama. Al ulama warasatul anbiya. Wa qala jeung geus ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi idza ata alayya yaumun la azdadu fihi ilman yuqarribuni ila Allah azza wajal burikali fi tulu isyamsi dalikal yaum. Idza ata ari kalanan datang alaya ka kuring naon yaumun poe la azdadu anu henteu tambah jadi naat. La azdadu naat eta jatuh setelah isim nakirah yaumun, jumlah yang jatuh setelah isim nakirah sebaiknya jadi naat. Namun jatuh setelah isim ma'rifat jadi hal. Eta geus qaidah nah. La azdadu anu henteu tambah-tambah saha kuring fihi dina yaumun teu nambahan ilman kana ilmu. Jadi tidak ada hari kecuali harus nambahan ilmu sanajan sa kalimat dua kalimat. Lamun teu nambahan ilmu rugi. Yuqarribuni anu ngadeukeutkeun naon ilmu ni ka kuring ilallah ka Allah azza malur sa Allah wajal jeung maagung sa Allah burika mangka diberkahan li ka kuring fi tulu'i syamsi dalikal yaumi dina meletekna panon poe eta poe. Nukatilu akhrajahu Abu Nu'aim fi Hilyatil Auliya, kitab Hilyatil Auliya juz 8 188 halaman 188. Wa qala jeung geus ngadawuh sa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi tabdilil ilmi dina ngutamakeun ilmu alal ibadati kana ibadah. Jadi ngalobakeun ilmu jeung ngalobakeun ibadah hade mana? Hade ngalobakeun ilmu. Ibadah mun wajibna wae. Wasyahadati jeung maut syahid. Syahadah maksudna maut syahid. Derajat maut syahid jeung derajat mencari ilmu lebih baik mana? Lebih baik derajat mencari ilmu. Ngadawu fadlul alimi kana dawu fadlul alimi. Fadlul alimi ari keunggulanana gitu maknana bisa. Jalma alim alal abidi ngungkulan jalma nu ahli ibadah eta kafadli seperti ngunggulanana kuring keunggulanana kuring ala adna rajulin kana leuwih asorna hiji lalaki min ashabi ti pirang-pirang sahabat kuring. Angka 4 akhrajahu Tirmidzi. Imam Tirmidzi nu ngaluarkeun mah kutubus sittah kumaha. Fandur mangka pek ngangen-ngangen sa anjeun kaifa bari kawas kumaha ja'ala ngajadikeun saha Kanjeng Nabi al ilma kana ilmu muqorinan dijadikeun muqorinan kana perkara nu ngabarengan li darajatin nubuwati kana derajat kenabian. Kenabian, kewalian, keulamaan gitu maksudnya. Ternyata ulama lebih tinggi tibatan wali, enggak gabah. Ulama lebih tinggi dari wali. Sebenarnya mah. Wa kaifa hatta jeung bari kawas kumaha hatta ngelorod jeung ngalungsurkeun, nurunkeun. Sa Kanjeng Nabi rutbatal amali
kana pangkatna amal ibadah al mujarradinu dikosongkeun non amal ibadah minal ilmi tina ilmu. Wa in kana sanajan aya sahal abidu jalma nu ibadah eta layahlu teu sepi sahal abid an ilmin tina ilmu bil ibadati kelan ibadah allati yuwadzibu anu netepan saha abid alaiha kana ibadah. Jadi nu ibadah ge pasti make ilmu sih. Tapi lamun khusus ilmu nu berkaitan jeung ibadah manehna wungkul itu dibandingkan jalma nu mencari ilmu nu menyeluruh ilmuna leuwih afdal kana nu mencari ilmu. Walau lahu jeung lamun teu aya ari ilmin bil ibadah lam takun mangka teu aya naon ibadah eta ibadatan aran ibadah. Sebab ibadah ge make ilmu, tapi make ilmu nu hanya berkaitan dengan ibadah. Wa qala jeung geus ngadawusakeun Nabi sallallahu alaihi wasallam fadlul alimi ari kautamaanana jalma alim, jalma berilmu alal abidi ka jalma anu ahli ibadah eta kabadlil qamari. Nu dimaksud abid teh seperti eta thariqah geuning. Jalma anu nyekel thariqah komo henteu terang kana fikih kana thariqahna waduh kencang pisan wiridan zikir kencang pisan tapi ilmu nu sejenna teu terang nahwu sorof teu terang hadis teu terang langsung kana thariqah. Nah eta nu dimaksud abid teh. Lain berarti ngahinakeun nu thariqah. Alangkah baiknya kita berpegang thariqah bari jeung ngaji fikih. Ngaji nu sejenna. Pasagi kan. Kafadlil eta kafadlil qamari seperti ngunggulanana bulan Lailatul Badri dina wengina bulan purnama tanggal 14 ala sairil kawakibi ngungkulan kasak kabeh pirang-pirang bintang. Wa min waisaya Luqmana jeung eta tina pirang-pirang wasiatna Luqman. Dina Quran aya surat Luqman. Surat Luqman teh naha nabi, naha wali. Walau alam ayat Nabi 25 nami Luqman teu ayanya anu nyebutkeun wali. Luqman teh orang hitam, orangnya hitam legam. Wasiat libnihi kaputrana Luqman kumaha wasiatna ya bunayya he anaking jalisil ulama jalis pek ngarencangan calik anjeun al ulama ka para ulama. Maksudna ngarencangan calik teh ngaji diuk hareupeun ulama. Wazahimhum jeung pek nyedek teh pasedek-sedek di hareupeun ulama. Wazamhimhum jeung pek nyedek saha anjeun he anaking hum ka al ulama. Nyedek biruk bataika kelan dua tuur anjeun. Fa innallaha mangkasanyana Allah subhanahu nyucikeun saha kuring kelan masucina Allah eta yuhyi ngahirupkeun sa Allah al quluba kana pirang-pirang hate binuril hikmati kelawan cahaya ilmu na ulama hikmah na ilmu kama yuhyi seperti ngahirupkeun sa Allah al ardo kana bumi biwa bilis samai kelawan hujan. Wabil teh hujan mana biwa bilis samai kelawan cai hujan ti langit, kelawan cai hujan ti langit. Fadilatut ta'allumi ila akhirih wallahu a'lam.